Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna urang belajar deui bahasa Sunda Midadami kelas 2. Nyaeta ngaregepkeun carita Nastiti pinter nembang. Nastiti teh murid kelas 2 SD Campaka. Pinter nembang bari sorana halimpu. Nastiti bisaeun nembangkeun rupa-rupa pupuh. Upamana wae balakbak, pucung, magatru, jeung kinanti. Lamun keur nembang sakabeh murid ngabandungan. Kaayaan di kelas ngadadak jadi jempling. Nastiti kungsi nembang dina panggung. Waktu di sakola aya kegiatan mieling Sumpah Pamuda. Tembangna dipirik ku Kacapi, ditabeuhna ku Ibu Sukaesi, bari disulingan ku Bapak Ganjar. Sajaba ti nembang Nastiti pinter ngaji deui. Geus apaleun surat parondok tina Quran kayaning Al-Falaq, Al-Qadar, Al-Zalzalah, Al-Humazah jeung Al-Kafirun. Puguh deui ari Al-Fatihah jeung Al-Ikhlas mah. Lanjut salajengna ka halaman 34. Nastiti diajar ngajina ka Ustad Endang saban bada asar di Madrosah Mujahidin. Diajar ngajina bareng jeung barudak sapantarna. Henteu ngan diajar ngaji wungkul, tapi deui babacaan jeung prak-prakan salat. Pupujian oge diajar ku cara ditembangkeun. Tah bandungan sora centre kapireung. Ieu pupujian anu ditembangkeun ku Nastiti. Hayu geura saradia meungpeung keur hirup di dunia, amal keur sampeureun tea di akhir moal sulaya. Saha anu apal terusanana eta pupujian? Saha anu apal? Ayeuna salajengna nuliskeun jawaban. Jawabanana dihandap ku cara dituliskeun. Saha ari Nastiti teh? Nastiti teh nyaeta murid kelas 2 SD Campaka. Kumaha ari di sakolana? Bisaeun nembangkeun rupa-rupa pupuh. Katilu, pupuh naon wae anu sok ditembangkeun ku Nastiti? Nyaeta balakbak, pucung, magatru, jeung kinanti. Anu kaopat, iraha Nastiti nembang dina panggung teh? Waktu di sakola aya kagiatan mieling Sumpah Pamuda. Saha wae ari nu mirigna? Dipirik ku Kacapi, ditabeuh ku Ibu Sukaesi, bari disulingan ku Bapak Ganjar. Ayeuna nomor 6, surat naon wae anu Nastiti apaleun teh? Suratna nyaeta surat Al-Falaq, Al-Qadar, Al-Zalzalah, Al-Humazah jeung Al-Kafirun. Puguh deui ari Al-Fatihah jeung Al-Ikhlas mah. Saha ari nu ngajar ngaji ka Nastiti? Ustad Endang. Diajar naon wae Nastiti sabatur-batur di madrosah? Babacaan jeung prak-prakan salat. Ku cara kumaha Nastiti diajar pupujianana teh? Ditembangkeun. Nomor 10, di mana Nastiti sakolana? Nastiti sakola di SD Campaka. Tah mung sakitu, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.